siang pemirsa, di hiji kampung nu ramai ku aktivitas warga. Aya hiji jalan utama nu sabenerna penting pisan keur transportasi sapopoe. Tapi kaayaan jalan eta ayeuna rusak parah. Pinuh ku lobang di mana-mana. Warga nyebut eta jalan minangka jalan 1000 lobang. Kaayaan ieu nyebabkeun loba masalah. Timimiti kecelakaan nepi ka gangguanna aktivitas warga. Wilujeng siang pemirsa, kuring ayeuna aya di lokasi jalan anu jadi perhatian warga. Sakumaha nu tiasa katingali jalan ieu ternyata loba lobang gede jeung jero. Di unggal sisi jalan, anjeun tiasa mendakan tulisan-tulisan anu nyinggung jalma-jalma anu kedah tanggung jawab kana jalan eta. Cek masyarakat setempat mah, eta teh jalan anu pinuh ku 1000 liang, sabab eta teh leres. Ji warga nu kuring bade nyarios. Tos sabaraha lami jalan ieu rusak sapertos kitu. Geus lila pisan rusak komode ayeuna beuki parah. Naon anu dirasakeun ku warga? Ngaganggu pisan ka jalma anu arep ka pasar komodi budak anu arep sakarola. Turun ayeuna kuring bade nyarios ka teteh-teteh anu kerja jan. Teteh bade nyarios tiasa? Oh, tiasa. Kumaha pengaruhna jalan ieu ka kahirupan sapopoe? Ngaganggu pisan lamun bade ka sakola sok harariwang, sok sieun aya naon-naon di jalan. Nah, tos aya usaha ti warga. Aya warga sok nutupan lobang ku batu saeutik-saeutik tapi teu awet. Teteh ieu kumaha pendapat anjeun selaku nanoman di dieu? Kuring jeung babaturan sering ngalangkungan di jalan, kadang kudu jigjag yeuna karena aya banyak pisan lobang. Bahaya pisan lamun teu hati-hati teh. Naon harupan anjeun? Mugia enggal dibenerkeun lah jalanna. Sangkan keur aman sadayana. Hatur nuhun teh. Kumaha tanggapan anjeun ngeunaan masalah jalan ieu? Kami parantos sababaraha kali ngalaporkeun ka pamarentah, malah warga oge geus gotong royong, tapi eta teh cukup. Naon kendalana? Sebab perbaikan butuh alat jeung biaya nu teu saeutik. Pak bade nyarios sakedap tiasa? Pak, kumaha respon ti dinas ngeunaan jalan ieu? Kami parantos nampi laporan ti warga. Jalan ieu memang prioritas. Tapi perbaikan kudu ngantosan jadwal jeung anggaran. Nah, bisa dipercepat? Kami bakal usaha sangkan gancang ditangani. Hatur nuhun, Pak. Bapak. Naon anu kajantenan? Kuring teu ningali aya lobang jero katutup cai. Untung teu nepi ka murag. Nah, sering kejadian sapertos kitu. Sering bisa ieu jalan kudu kenceng dibenerkeun. Hatur nuhun, Pemirsa, kaayaan jalan rusak sapertos ieu itu biasa dianggap enteng. Salian ngaganggu aktivitas oge ngabahayakeun keselamatan. Mugia pihak anu aya kaitanna tiasa gancang ngalakukeun perbaikan sarta warga tetap hati-hati nalika ngalangkungan jalan ieu. Balik deui ke Nabila di studio. Hatur nuhun kana laporana. Kaayaan jalan anu teu layak sapartos kieu janten perhatian penting. Sabab nyangkut keselamatan masyarakat. Pemirsa, tetap waspada sareng utamakeun kasalamatan nalika berkendara. Kuring pamit undur diri. Dugi ka tepang deui dina warta salajengna.